Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hanca garapan ngalogat kitab Qurratul Uyun bagian halaman 51. Hancana walailatul adha alal masyuri. Qala al muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Walailatul adha jing ari wengian idil adha alal masyhuri netepan kaul masyhur eta kalailatil ula seperti wengian anu kahiji minas suhuri tina pirang-pirang bulan. Wadib jeng nyarandekeun anjeun ilaiha kana itu lailatul ula nisfa kulla syahrin kana satengah saban-saban bulan. Wa akhirul layali jeung kana akhirna pirang-pirang peuting minhu tina itu kulla syahrin. Fadri mangka kudu apal anjeun. Akhbaro nyaritakeun musannif rahimahullah annal jima'a sanyana ari jima yumna'u eta dicegah itu jima fi hadhihi layalil arba'ati dina ieu pirang-pirang peuting anu opat. Lailati idil adha tegesna kahiji wengian idil adha. Lima karena perkara qaqila anu dicaritakeun naon lafad min annal jima'a fiha yujibu kaunul walad safakat dima. Naon min anal jima tinasanyana ari jima piha dina itu lailah teh yujibu eta ngamistikeun itu jima kaunal waladi kana kabuktianana budak teh safakan eta anu loba ngocorkeun alid dimai kana getih. Walailatil ula jeung kadua peutingan anu kahiji min awali syahrin tina saban-saban bulan. Walailatin nisfi jeung dina wengian sapertengahan min kulis syahrin tina saban-saban bulan. Walailatil akhirati jeung wengian anu akhir min kulis syahrin tina saban-saban bulan. Likaulihi karena ya dawuhan Kangjeng Nabi alaihi salatu wasalam la tujami ulah ngaji ma anjeun rosalail ulah jima anjeun rosalailatis syahri dina mimiti peuting bulan wa finisbi jeung dina pertengahan itu syahrun. Wa qala sareng parantos ngadawuh Al Ghazali Imam Al Ghazali rahimahullah yukrahu dimakruhkeun naon al jima ujima fi salasil layalin dina tilu pirang-pirang peuting minas syahri tina sabulan. Al awal wal akhir wa nisfi. Al awali tegesna anu peutingan nu kahiji wal akhir jeung peutingan terakhir wa nisfi jeung peutingan pertengahan. Yukalu dibahasakeun naon inna syayatin sanyana ari pirang-pirang setan yahduruna eta haladir itu syaiton aljima'a kana jima pihadihi layali dina ia pirang-pirang peuting. Wa yuqalu jeung diucapkeun naon inna syayatin sanyana ari pirang-pirang setan yujami'una eta jima itu syaiton pihadina itu hadihi layal. Waruya jeung geus diriwayatkeun naon karohatu dalika makruhna itu jima an aliyin katampi ti Sayyidina Ali wa Muawiyah ta jeung Sayyidina Muawiyah wa Abi Hurairah radhiyallahu anhum. Wa yuqalu jeung diucapkeun naon anal jima sanyana ari jima fi hadhihi layali dina ieu pirang-pirang peuting eta yurisu ngawaris itu jima al jununa kana gelo fil waladi di budak. Wallahu jeung ari Gusti Allah eta alamu anu langkung uninga. Lakinil man'u tatapina ari panyegah pihadihil arba'ah dina ieu anu opat eta bima'nal karohah kalawan makna makruh la tahrim lain makna haram. Jadi penyegah di dieu teh lain makruh tapi hukumna haram. Kal haidhi sapertikeun haid wa nifas jeung nifas wa dhaikil waqti jeung rupekna waktu. Suma asyara tuli isyarah musannif ila illatil man'i kana alasanana panyegah bidzalika dina itu waktu biqaulihi kalawan dawuhan musannif yuhsal adza fi kulli ha yasahin ala mukawinin bidan nikahi yuhsa dipikasieun naon al adza pilara fi kulli ha dina sakabehna itu layal yasahi he sobat kami ala mukawinin ka anu
ngayakeun bidan nikahi kalawan ieu pertikahan. Wal adza jeung ari adza huwa eta ari itu lafal adza teh tama perkara taqaddama anu narima ti heula itu ma min kaunihi tina kabuktianana itu jima teh yurisu eta ngawaris itu jima al judama kana judam. Wasafakat dima, wasafakat dami jeung loba ngocorkeun getih pil waladi di anakna. Wa ghairi dalika jeung salianti itu juda masaf kitim dam. Sumasyaratul isyarah musannif ila ahwalin kana pirang-pirang tingkah yuhdaru anu dipikasieun non aljima ujima pihadina itu ahwal biqaulihi kalawan dawuhan musannif. Wadhar min aljima'i fi halizoma walju'i sohin hakahu munazoma. Wahdar jeung kudu ngajauhan anjeun minal jima'i tina gawe jima fi halizoma dina tingkah dahaga. Keur haus pisan. Walju'i jeung keur kaayaan lapar sohin he sobat kami. Ulah keur dahaga, ulah keur naon, ulah keur lapar. Haka ngalap anjeun hukana itu ihzar munazzoma kabari ebarina anu dinazomkeun. Wal ghaidhi wal farhi kadza waroda. Wal ghaidhi jeung dina waktu keur ambek, wal farhi jeung waktu bungah. Kadza eta nya kitu di farhu waroda geus datang itu da. Wasib'i jeung dina waktu wareg teuing, wasyahri jeung kurang sare. Tas gadang. Kata-kata kitu musnada eta anu disarandekeun itu daka. Wal qai'i jeung utah. Wal ishali jeung mencret pinidomi dina runtuyan. Kada eta nya kitu deui itu nazom. Hurujuka ari kaluarna anjeun minal hamami ti WC. Au qablahu atawa samemehna itu huruj kata abis saperti kencape wal hijamah jeung di bekamat wal hijamah diala getih fa'u mangka kudu ngaraksa aranjeun wa haqqaku jeung kudu nganyatakeun aranjeun bila malamah kalawan henteu nyacad fa akhbaro rahimahullahu anal jima'u Allahu a'lamu bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.